pilar yang harus kita pegang bersama adalah muti'atun, kepatuhan. Seorang suami sekalipun punya istri tidak jelek, asal dia patuh pasti lebih cinta. Betul. Pasti. Misalkan patuh. Muti'atun, patuh, ada kepatuhan. Cek bahasa urang ngawaro. Lamun jelema urang ningali budak ngawaro, pinter nama budak teh. Terus soleh, bari kasep, ngan ngawaro, da resep atuh ka budak itu. Benar. Guru teh nya geulis, nya ngorak, nya bager, nya pinter, nya ngawaro. Dasar pertama adalah muti'ah, kepatuhan. Sehingga tadi ditegaskan oleh Allah, atiullah, taat ke Allah. Jadi mau aya takwa, mau aya iman, mau aya Islam, kalau tidak diawali dengan muti'atun. Ini yang perlu kita tanamkan kepada seluruh orang, termasuk di dalam diri kita. Yang pertama harus kita tanamkan adalah kepatuhan, muti'ah. Grand teorinya tadi, wa'ati'ullaha war rasul. Kedua, nanti la'alakum itu setelah muti'ah. Itu seolah-olah timbul ada yang disebut dengan adat syarat jawab syarat. Mun maneh muti'atun pasti kadituna diberi rahmatun, gitu maksudnya. Jadi bahasa Allah itu ya, Masya Allah, rahmat. Indahnya tatkala dipelajari Al-Quran dengan baik. Kata kai baca Quran itu ulah sok deg-degan, para rugu, nya salah, nya cepat, nya goreng, menikah nih alus baca Quran teh, keharti ongkoh nih. Setelah adanya muti'atun, kepatuhan, maka timbul kasih sayang. Lamun hayang dipikannya taat heula. Wa atiullaha war rasul la'allakum turhamun. Ari geus mah jelema taat ngawaro dikitukeun dikieukeun ge pasti rahmat datang ka nyaah. Balikeun ka diri urang sararea. Atuh di mana-mana jelema geus dipikannya ku Allah. Walam yasya illallah. Saya kemarin bahas jelema di alam dunia di anu teu sieun aya. Malah Allah menegaskan di dalam Al-Qur'an. Wal yashal ladina la taraku min khalfihim dzurriyyatan bi'aba. Khafu alaihim al-ayat. Kasieun pasti ayat. Walam yasya illallah. Kata-kata sieun itu pasti ada. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khauf. Sieun pasti. Pamajikan sieun teu dipikannya kudu jadi salaki lamun tara dangdan. Makanya pamajikan dangdan supaya dipikannya ku salaki. Da sieun kumaha carana urang ayeuna supaya ulah kena ku Covid, sieun kena ku Covid, akhirna make masker. Nabi Ibrahim pernah sieun. Ketika Nabi Ibrahim kadatangan ku tamu nu mangrupakeun para malaikat disuguhan teu dalahar. Cenah Ibrahim ya bawa kadangan aing ditolak sieun. Nabi Musa alaihissalam pernah sieun. Kangjeng Rasul malah pernah sieun. Cek Rasul ahsa makhasyitu ala ummati. Sieun terjadi ka umat kaula 4 perkara. Nomor kahiji, sieun teuing umat kaula mudawamatun naum. Loba hees keur rapat geus eta mah hees we. Ta Rasul teh sieuneun ku umat kitu. Bari ngagoingkeun ieu teh. Sieuneun Rasul. Hiji, mudawamatun naum. Dalam setiap kesempatan pasti sare. Matak disebutkan jelema di mana-mana dalam setiap kesempatan sare dijamin godok. Pasti. Matak ade tapi di mana-mana budak urang keur ngomong hareupeun anak, jangan ada yang tidur upaya. Kumaha carana? Supaya budak konsentrasi. Sebab pandangan ini adalah menunjukkan komunikasi. Artinya dia tidak konsentrasi. Kenapa? Ini bekal dari Allah. Untuk mendatangkan kecerdasan itu awalnya adalah mata. Mata cek Allah, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absar. Apa? 3 kecerdasan yang Allah berikan yang modal utama. Pandangan, pendengaran, dan intuitif. Perasaan. Mata itu penting pada dalam berkomunikasi. Makanya kalau seandainya kita komunikasi itu, tolong lihat matanya, tolong lihat mukanya. 1, qulubu la yafqahuna biha, tidak pernah fokus menghadapi apapun. Yafqahuna biha, paham. Makanya kita lihat aja mukanya. Mata kelebun ulah hayang katingali bodoh ku batur, fokus.
Paham? Paham, Pak. Ngerti? Ngerti, Pak? Non? Teuing, Pak. Nah, minimal harus begitu. Sekolah sakti ngalihkan bodoh harapan batu. Saya sering mengatakan, jangan tunjukkan kelemahan di hadapan orang. Sebab satu kelemahan akan melahirkan berbagai macam kelemahan. Tunjukkan kelebihan di hadapan orang, satu kelebihan insya Allah akan menutupi kelemahan yang dimiliki. Itu prinsip. Yang kedua, pandangan yang tidak melihat. Ayang panon tapi itu bisa ningali. Yang ketiga, ada pendengaran tapi itu ngadengi. Tanda-tandanya orang bodoh itu diantaranya tiga. Hati, mata, telinga. Lamun hati nanti fokus, mata na jejelalatan kayak itu kan karena nengalian cak-cak gitu. Jadi Nabi pernah takut yaitu dengan itu aksama khosyitu ala umati adalah mudah wa matun nau loba hees. Yang kedua kibarul batni, loba barang hakan, tidak peduli dengan sesama, asal sebuah sorangan, betul terhadap pikiran. Ketilu al kasal, malas, ih kata malas, ya Allah Rabbana, arek indit wae ka sakola teh hese. Mani wae hese sebisa mani wae bener. Nah dihitung mani teh mani tong mani ya Allah mani gitu gitu. Astagfirullahaladzim. 4 dhaful yakin, lemah keyakinan, hidup selalu di atas keraguan. Masya Allah. Sieun ya. Nah, oke, kembali kepada yang tadi. Jadi pertama modalnya adalah muti'atun. Anda ingin bahagia, awali dengan kepatuhan. Yang kedua, rahmat. Di mana-mana jelema geus taat, pasti Allahnya. Ada apa di situ? Ada sistem. Supremasi sistem. Kalau sistem dipakai, otomatis Allahnya. Da Allah teh pakai sistem, nya anak teh pakai sistem. Dan terus jelema, geuningan eta jelema kalalapir di pikanya Allah jeung saha? Dirijian ku Allah lain berdasarkan rahmat. Nikmat Allah teh kabagi kana dua. Aya nikmat berdasarkan rahmat, aya nikmat berdasarkan laknat. Nikmat-nikmat kan kabehana ganti Allah. Nikmat berbasis rahmat, nikmat berbasis laknat. Jadi urang teh itu jelema nu dipikanya aku Allah. Insyaallah. Jadi di mana-mana jelema geus taat pasti menang rahmat. Muti'atun rahmatun. Di mana-mana geus menang rahmat, Allah mere segala-galana, disebut magfiratun. Panghampura, ngan ingat kudu syiratun, bersegera wasari'u, leading competition. Lari atuh, tong cicing wae, ngagepoy masih lompat. Kan bisa keburu batur. Lompat buburu. Ada berarti ada 3 syarat tuh. Baru setelah itu syiratun, magfiratun, maka ujungnya adalah jannatun. Bayangkan Pak. Geningan teu hese hayang menang surga Allah teh asal pakai sistem. Mudah-mudahan urang masuk kana surga sarare. Ending dari perjalanan kehidupan manusia adalah surga. Oh, tong neangan surga Allah sok mena naon teh. Nabi nita malah pasalu idza sa'altumul jannata pasalul firdausa. Nabi nita di mana-mana minta surga sok minta panggedena. Firdaus panggedena. Ilah stulil firdausi. Jadi yang dimaksudkan dengan teknis yang tadi itu namanya supremasi sistem. Sistem ingin mendapat kebahagiaan lakukan dengan 4 pilar. Pilar muti'atun, pilar rahmatun, siratun, dan magfiratun. 1 adalah kepatuhan, 2 adalah rahmat, 3 berpacu, 4 jaminan pengampunan dari Allah. Maka kita akan masuk ke dalam surganya Allah. Ending dari perjalanan manusia, paman jujiha anin nar wa udhilal jannata pakot. Barang siapa orang yang dijauhkan dari api neraka dan dimasukkan ke dalam surga, pakot paz, bahagia. Dan tidak ada kebahagiaan yang hakiki kecuali surga nanti. Dunia bahagianya itu tidak pernah lama. Tidak ada satu perbuatan yang tidak terbalaskan. May ya'mal misqala darratin khairan yarah wa may ya'mal misqala darratin, jelaskan. Jadi naon diomongkeun teh Quran sebenarnya.
Ngan pedah kata-katana berbeda. Intinya bagus Quran. Jadi tidak ada satupun perbuatan yang tidak terbalaskan. Cek Allah deui, innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan orang yang berbuat baik. Barang siapa orang yang melakukan sesuatu nu tadi teh ada pahala. Udah, mudah-mudahan dosa orang dihampura. Dosa indung bapak ku kaberkahan orang mengabdi kepada umat intina. Mengabdi kepada umat, mudah-mudahan diampun. Boro-boro jelema nu ngamalkeun ilmu, nu neangan ilmu. Bayangkeun. Padahal Rasul mengatakan kun aliman. Jadilah kamu sebagai alim, baru muta'alim. Seorang muta'alim saja berangkat di imah rek neangan ilmu gupiro qabla ayah tua. Kakarak ngalengkah saja dosa sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Atuh komo meureunna nu ngamalkeun ilmu. Saya punya keyakinan dan kita punya keyakinan bahwa kita akan terbebas dari segala dosa di hadapan Allah. Nah, ngan anu hese teh eta walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hese kita satu sudah bisa selesai. Saya mengamalkan tos wudu. Di mana-mana geus wudu baca doa kan? Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin wa ij'alni min ibadika sholihin. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Lailatul qadri khairun min alfi syahr tanazalul malaikatu wa ruhu fiha bi idzni salamun yatamata'il qad. Terus baca bismillah 21 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terus baca qul a'udzu birabbil falaq sekali. Terus baca qul a'udzu birabbin nas sekali. Usapkeun insyaallah di awak bakal terhindar dari seluruh penyakit. Suatu saat Kangjeng Rasul ngadenge suara sendalna Bilal. Nepi ka kaget, cek Rasul Bilal ari ente boga amalan naon. Nah kumaha kitu Rasul? Suara sendal anjeun boten kadenge ku kaula di surga, sendalna geus ka surga komo Bilal. Cek Bilal, kaula teu boga amalan naon ya Rasul, ngan kaula teu pernah wudu lamun teu dilanjutkeun kana salat. Ngaranna salat sunat wudu. Nu make usolli sunatan rakaataini min sunnatil wudu. Ukur hiji amalanana, komitmen. Dianalisa ku saya hadis tersebut. Saya kebetulan punya mujampah Rasul hadis. Dianalisa. Dilihat di Darul Falihin. Ditinggali ini ku saya di Fathul Bari. Nya atuh Bilal arek kumaha teu bisa kitu. Naon sababna? Orang Arab di mana-mana wudu sakali ti subuh wani nepi ka maghrib. Ai urang wudu subuh kakarake kapang sholatkan cekuk deh itu kakarak beres sholat tek wiridan cekuk deh itu nepi ka duha geus 11 kali nepi ka lohar 24 kabayang teu lamun setiap tas wudu kudu sholat kumaha atuh mensiasatina minimal tina setiap wudu sakali mah ulah ninggalkeun sholat sunat wudu pahalana Masya Allah Rabbana. Di mana-mana jelema boga hadas, barang siapa orang yang punya hadas terus dia berwudu maka dia masuk umat kami. Barang siapa orang yang punya hadas terus wudu terus sholat itu adalah kekasih kami. Barang siapa orang yang wudu terus sholat terus ngadua doa teu pira. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Maca Allah, aku malu kata Allah seandainya aku tidak mengabulkan doanya.